Anggi. Kang Saban ka mana wae atuh Kang Saban teh? Kang Saban teh ka mana wae atuh diteangan ieu ku kuring teu kapanggih-panggih ka mana? Aduh, tinggalan aing sia tadi nuturkeun aing. Eh. Nuturkeun aing nepi ka mana tadi teh? Apan tadi teh kuring teh di ditu teh tinggalun. Da lantaran kuring teh nyeri cangkeng. Kang Sabana leumpangna gancang banget jiga kareta. Aing teh lain kunaon udah kuncir. Hampura aing teh tadi tuh kulantaran ku mulus teh ya. Ih, maneh rasa teh ngareudahnya. Kang Saban, ieu tulungan kuring asa.